Ah, salah, aya rokok tuh. Tah teh katingali loba. Sudah rokok. Rokok garpet sama bos. Tah. 18.000. Si anjing. Tah 2.000 kembalianna. Beli semen, beli paku. Ayo Papua. Aya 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 sok mangga. Paku nu kumaha aya sok tah. Ada paku eta 5 ya, paku 5. 5 siki, 5 naon? 5 karung. Oh, 5 karung. Wayang kayak diusahakeun aya aya. Sok naon deui bisi nu lain sana. Soalnya orang teh semen semen semen. Semen aya ieu. Bade sakan bade kiloan ieu aya. Seueur. Hayang mah nu aya nu trukan aya trukan. Oh, truk ge aya, engke gampil sok si airangan nya gampang kayak diusahakeun naon-naon lain. Terus naon keni keni aya keni. Oh, keni aya ieu parawang seueur tah. Parawang. Ukuran paling gede aya paling gede. Paling gede aya di bumi, di gudang aya. Keni aya tah, Sahroni aya di bumi. Oh. Sok nu kumaha. Oh, Sahroni apa urangnya itu. Lah paku paku tah aya panggedena deui. Paku ieu paling agung tah sakieu. Aya nu panggedena deui paku bumi ngamina-mina. Sok ek nu kumaha si ana sok. Jual pasir teh, pasir pasir. Pasir aya engke pesen we sok ek nu kumaha we pasirna erek nu bodas, ek nu hideung, ek nu pink aya ayeuna mah. Tapi ieu mah da saukur rencana sih aya nya. Nah, terus ieu kumaha ieu? Jadi naros wae turun nuhun nya. Eh kitu sugan. Muhun. Ih, gelok itu budak teh. Eh, ari sia mah aing motor sia dicokot empat. Eh, geus ngorok weureuh inu aing aya motor tenang be tuh, kalem tuh. Dia mah urang ketawa ge nyokot motor teh aing kabeh. Geus tenang ngorok tenang tenang. Geus atuh kitu mah. Aya loba tah rek paku naon aya sok. Ari paralon aya. Paralon seueur tah paralon aya. Cat aya cat. Cat seueur aya di jero sok sia bade naon sok. Urang neangan ieu eta. Naon? Nun rumput. Oh aya teh nun Aya rumput. decis ya. Nya aya ek nu kumaha bae di dieu mah aya sok. Solusina di dieu mah sok. Ari semen coba. Oh semen aya tah. Bade kiloan bade sakan aya sok. Urang neangan ieu 2 truk. Oh, naon mangga buah urang mah sok. Iraha di anggena. Priogina. Engke Teuing mah aya angan-angan ah. Oh, terus kumaha ieu jadina? Teuing ah urang mah nanya hungkul. Eh, budak teh. Gelok itu budak teh. Ayo ah. Aya oli ah. Aya loba tah oli naon kela. Sok oli naon, oli mesin, oli naon? Oli 2 tak aya. Aya, oli 2 tak aya. Aya, terus eta sih ari oli nu 4 tak aya. Aya, merek naon sok aya di dieu aya. Jang metik aya. Aya loba sok ek nu mana si ana sok. Eta ari eta ta eta cai aki aya. Aya, cai aki aya, cai rem aya sok cek ieu we eueuh meureun. Ah, mesera aya rokok. Aya tah loba, loba naon? Rokok garpit ah sabungkus. Aya, aya garpit aya loba. Tah. Sabitnya 20.000. Si kehed tah kembalian 2.000, 18.000. Oh, 2.000 kembalian lah. Ah. Tah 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 2.000 ya, 2.000 ya. Tah cokot tah bersiap. Eh, si kadal kurangnya segitu budak teh. Lah, lieur aing motor aing bocor di lah. Tambal bari. Mang, Mang, Pulang. Aya naon Kang? Biasa nambal tuh, Mang? Biasa nambal naon gitu? Nambal motor atuh. Tong boroning motor kamari ge salender ku aing ditambal tah. Aduh, kayaknya satu. Mana gitu motorna? Udah itu. Ya, sok. Kan mah bujur urang mah tambal. Siap lah, kumaha maneh we. Mana motorna? Ya kan dieu atuh da nambal lagi di dieu ari maneh. Kemana ini bocor teh? Di tukang atuh mah kira penuh hareup. Kudu pindah atuh urang ya. Heeh tuh biasa dah tuh ada tuh mah. Aduh. Nambah deh. Eta jang naon mah eta geuning. Mana? Segala diudalkeun gitu. Ya ieu kan jeung engke jeung ngabongkaran ban jeung naon meh. Eta hari nambal bau udah dibuka tuh mah. Nyari buka atuh mau nyari baheum kurang. Eta sih eta bocor gara-gara naon mah sing apal gitu. Akanan maneh nu mawa motor ge mah nanyakeun ka urang atuh. Oh bisi we apal gitu diramal si mangka dieu teh. Henteu urang. Eta korek jang naon mah? Ieu jeung nyundut beungeut maneh mun bisa. Oh eta. Ari eta cai naon eta mah pas kitu geuning. Ieu cai spertus keur ngahurungkeun ieu na apina ameh engke ditambalan ngeunah. Ari eta tah nu hideung-hideung naon mah eta mah? Ieu ieu lem. Nah, terus eta tah anu tah bungkus eta tah. Mana? Tah nu eta tah. Ieu, Hah? ieu karet. Karet naon eta? Atuh kan keur engke nun kana tambalan akang. Eta ari gunting jang naon mah gunting? Jeung ngagunting bana Ari eta akang. sih eta jiga jiga eta naon ada bang. Aing. Gusti, Mang aya kemana mang? Tambal we ku sia lah upah teu sabaraha anjing loba ngomong ah. Jeung sawe. Eh, asyana itu pan motor sia. Motor sia. Kuat teh, demi Allah tuh kuat teh. Anjing kuat kuat. Kuat. Lian, mesen naon? Rokok. Duh, sama salah deh. Saya naon bae baca aing ngomong-ngomong aing dia teh Rokok loba gitu cai air rokok. Air. Ya, cai aki aya cai rem aya sok cek ieu meureun. Aing teu kuat. Aing tapi eta halus semua lah ya ampun urang. Yang lanjut bae itu na di.